Tuh, iya mah boga kolot rek maut gering ripuh, lain dibajikeun Quran malah dimewekan bibere lagu. Bapak, gering. Ripuhnya. Dengkeun abdi rek ngalagu. Ya lagu untuk bapak terakhir. Aku relakan kepergianmu. Atuh maut kalau dikitukeun mahnya. Dua tong anu panggedena. Ah, nyebut. Nyebut. Atuh cek nungguin aing nyebut naon sih teh nyebut-nyebut wae tadi kene. Ajarkeun la ilaha il mulai Pak, sing kuat Pak. Bebaskeun, geus wae di pikiran bebaskeun Pak. Kajen imam mah jang uing we Pak. Mobil ku uing pokona mah. Ruko ge ku uing sawah jang uing teh jadi kolot maot nage. Gayang maut lagi aing can maut saya jadi rampok belegung begitu mahnya. Tuh Kang Aim kek teh adanan komatan. Ieu mah kadang-kadang budak teh di rumah sakit di adanan di komatan, di imah tuh di aku budak keur mewek. Ideuh teulik aeh. Anak tadi. Anak tah. Pan anak maneh meureun nanya. Anak tadi itu tatep-tatep teuing, kasep ge tatep. Ima ti tatep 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 ima pokona ti tatep tatep ti laja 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 geus kana yang jahe ku sia kadinyakeun ima ti tatep ti laja ti embe ti ucing hayu di budak-budak geuna budak mewek diajakan TikTok si eta mah he malah TikTok lain kitu geuliskeun bener mah he ha itulah kolot gelo atuh budak mewek diajakan TikTok saya tama nepi kabeak tangkal cau gara-gara salam dari Binjai bledag kuat alancur tangkal cau ku salam dari Binjai mah eta gara-gara TikTok bener teu so boga anak teh pirang baras sosolawatan budak mewek teh wujud qidamba qom khalafatul lil hawadisi usar eta mah teu apal apalagi lagu-lagu Pa'ud nu bagus lagu Pa'udna. Saya mau ke Mekah berkeliling-keliling Ka'bah sambil baca talbiyah dan wukuf di Arafah lalu melempar jumroh ula wusto akoba sa'i sa'i dari Safa ke Marwah bagus lagu gitu budak mewek laguna sakitnya tuh di sini atuh budak teh gering wae tapi kageri teh kan geringan weh hirupna teh komo nu hijau parah kemana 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 budak teh tedekeun balik ngan nyasar enggak poin dalam mana masuk tuh aing di short ieu make video aing geus cuma edan yang geus heulah tenan aing saja di duit manehna menang duit aing mah teu uing mah timang Ayem Suryana geus munang kek gede alhamdulillah biasana mah gede Karawang mah biasana mun teu biasa biasa geun di ayeuna pokona masya tah eta ece wayahna nu kadua tarbiyah pertama ayu sinas mahu bere aran sing bagus yeung aran geus bagus luar biasa tinggal mana Kang Aim teh Ibu Yani tinggal nu kadua wa adaba nyatana ngaran sing bagus adabna sing mulia ajarkeun adab sing alus maka carana lamun hayang boga anak anu saleh-saleh indung bapa kudu bisa nyontoan jadi indung anu saleh jadi bapa anu saleh insya kan katingali kusim kuring ibu-ibu anu hadir mudah-mudahan sing jara di isi-isi nusaroleha indung-indung nusaroleha amin sabab naon al-um madrasatul ula indung heula pelajaran pertama na jang anak teh tempat belajar pertama adalah seorang ibu mun indung nasoleha babari anak dididik dengan soleh contoh wek yece Nabi Nuh seorang nabi dan rasul kang boga anak Kan'an durhaka anakna tenurut ka Allah ngalawan bapana sabab dididik ku seorang ibu nu salah coba tuh Nabi Musa eta diangkat anak ku sa Firaun boga pamajikan Firaun sa Siti Asiah wanita soleha Nabi Musa dididik hasil didikan Asiah maka Nabi Musa jadi manusia yang sangat luar biasa mulia nah bener teh menta kajen ce mun boga salah ki kos Firaun ge sabar we nu penting ece kos Siti Asiah gitu nya atuh nya nu penting ibuna heula maka doakeun tapi nya alhamdulillah nya ce Kang Haji oge di dieu mah ibu-ibu orang dieu mah sadayana ge sarolehah balageur nya kamu mensalakin loba duit mah solehah kabeh itu mah mun loba duit mah nya pipina ge diwedakan make wardah salah kitus gajihan panona ge diset
biwirna dilipenan kelek nage disemprotan ngomong nage mani cacadelan cadel ogo salaki kalau baduit mawak disemprot aing kagok edan lah di dia mah. Eh pan eta mah kudu seueur sabab di wasu unggal dinten di poe matara eta teh Kang.